Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu 'alallahi la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Qul ammusana ibrahimumullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihim aminal ilahi rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammad wa 'ala sayidina Muhammadil hadratin nabil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa 'ala yusubi wa zawjihi wa durriyyatihi wal anbiya'i wa mursalina wa ulaihi wasuari wa sholihina wa jamil malaikatil muqarrabina wa khususan la rusyabil ajilani. Wassalamu ala rasyidi Nabi Bakri wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu anhum wassalamu ala kitab al-marjan fi tawdihi ala tijan ala ma'udha awdaha khu khadim at-talab fi ma'had as al-haji Ahmad makibin bin Kai Haji Abdul Wahhab Mahfud ghafarallahu wa li walidayhi wa ja'alahu mubarakan fi umri amin وصلي <applause> ما قروه ما المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات على منهم والأمات لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لنا آمين Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. orang kawitan ngaos kitab Tijan Darori atau sarah kitab Tijan. Di dia dibahas di nakawitanana Allah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirobbilalamin wassalatu wassalamu ala sopil mursalin wa ala ajmain badu kitab bahasa Sunda anu karena pamaksu dan kitab darori. Nah, Ie iya kitab merupakan ringkesan kitab Tau di Tau di anu disusun ku Syekh Al Walid Al Murabi Al Haji Khair Apandi wa wa ajengan Manon Jaya. ta nah, iya kitab dicetak di Pesantren Salafiyah tur disampurnakan kalawan tujuan supaya tambah-tambah manfaat pikeun para muslimin sehingga seer Mu muslimmin e eh, muslimin anu salamet di hadapan Allah kalawan wasilah ya kitab itu tur tambah ganjaran kanggo sadana pihak anu ngerken kemampuan piken terwujuna y kitab jadi ya kitab almajante kitab ringkesantina Tijan darori atau tidak kitab tahu dita di Hutijan, Anu ngabahas bahas tentang ilmu tauhid gitu. Jadi dia bakal dibahas secara rinci dina ilmu dina kitab tijan. Kitab tijan mana pun dibahas tapi yang dimaksudan. Jadi setiap setiap kataan dina kitab tijan teh dimaksudan gitu ke kitab almarjan. Ya. Bismillahi bismillahi kab bismillahi rahmani rahim bismillahi karena kitab almarjan kalau nyebat bacaan Allah sifat Tuhu arhamani anu ma parinimat ageng di dunia sareng di akhirat Sipat ar ageng, etat, Allah arohimian mapanimamat ageng dihera tungkun. Alhamddul sadaya pujililahhiata b kaungan Allah rabbibil alamin anu mangangiraan sadaya alam salatu sarang ay rahmat Allah wasallam sare ka salalama tanana. Allah Raulilla Shallallahhi Wasallamamuga b kakan jeng Raul Shallaihi Wasallam. acontecendo Wabadulsdina sa pers namaca Bismil Alhamdulillah shalawat Sinarrang salam ka kanjeng nabi Fayak bu mangka ngadahuh safakirurahmat Robik kifakir anu banget butuh kana rahhmat Pangeran naana y na. si fakir. Alkhobiraan waswalatur anuning Ibrahimo Bajiri teges nase Ibrahimrang Bajuri na negaraana ditak si anu ngabogan sipat war atau labangesmerddi Miniiti kaulasabadululiwanisa war nadul-dulur, aslah kana yen muging maslahatkanya Allah gustya Allah llika kau wahumsrang kayu badul iwan alhala kana tingka na wasyaasan kanakalakuan naana Anak tuba kana y nulis kauula lahuk piken yiri salahrisal. Risalatan kana hijiri salah tas kamiil anwangku anu ngawangku y salah alasit batil maula kana pirang-pirarang sifat ka pangeranan wakda di hajengg kana pirang-pirarang lalawan naan sifat ke pangeranan. Okemajang kana perkara ya juju anu menang yema fihaqi taala din hakna lo ta'ala wa aala majeng kana perkara ya jibu anu wajib yma fihakir rasul di haknafal rasul wamajang kana perkara yatahilan mustaili em ma fi hakim din hak na Far rasul wamajang kana perkara ya juzu anu menang ymak di haknafa rasul pajab dut pab terus nyu baddanan kaulah kay pa tan dulu-durur ilalikakana y salah fa mangkan ngucap kalauwabbillahi tau pikuwabbilng si Allah tau piku ari nyhun pitulu pembahasanan Ari rahmat Allahsrang ka salat tanah naamu katakan jing Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. seorangrangdina sa Prantos nangwa Bismil Alhamdulillah shalawat Sinadarang salamangkan nyerios sijijalmi anu banget butuh kana rahmat pangeran naan waspadatur anu ningali tegas nae Ibrahim anu bangsa bajurri anu gaduh Ruos gagabah dina ibadah Sauur nanges mena ka kaula sawwareh nadulur-durur dina agama muga-mga ngaislahkin Allah ka kaula sarangka dulu-durul kaula karena tingkah serreangkankalalakan, karena an kudu nulis kati-tawa nysun bikin eta bakdul Ikhwan karena hijiri salah anu nerken karena pirang-pirang sifat anu wajib di Di hakna pangeran yang pirang pirang-pirarang sifat lalawanana yang sifat anuwennang di hakna Allah yang nerken karena pirang-pirarang sifat anu wajib di hakna rasul yang pirang-pirang sifat anu mustahil Di hakna rasul yang sifat na anuwennang makanya badanan kauula dan Karena pamentana itu badul ikhwan Nyusun iri salah Maka ngucapkan kalau Atau piku ka kagusti Allah Kau lanyunkan pitulung Penjelasan anak Dina iya bubuka iya risalah musonib ngawitan kahiji ngawas bismillahirrahmanirrahim Teras kaduana muji ka Allah Sarang teras katiluna ngawas salawat Sarang ka Rasulullah sallallahu wasallam Quan Maka peryogi dibahas Hlapad anukahijinya etalapat bisismillah margi ayat pesan para ulama anuqyabasanayan bagilikuli Syrin Vifanin aya Hasha alal bas tibi Thorpin yunwa sibuha Hardas na peryogi kasakur sakur anu tumandang nirahijipan nga bahas Bismillahirrahhmanirohimku ilmu jurusan etapan. Di dia panah tauhid maka ngabahasnya Bismillahirrahmanirrahim pan tauhid Bismillahirrahmanirrahim ngamit-mitian abdi ngangkit kalawan menta tulung kadat anu kabgungan jenengan Allah Bismillahi ngamit-mitian abdi ngangkit kalawan ngalap berkah kunyebat jenengan Allah jenengan Allah asma anu bangsa taufiqiyah Artinya anu nunggu karena lungsurna wahyuti Allah lain Bebenangan akal. La pada Allah Ngarana nu Ismul Jalalah. Anu kadua na Ismul A'dham, anu katilu Ismul Min Asma'il Husna, Pangna gitu. dimimitian ku Bismillahirrahmanirrahim nu Sejak turunkan Al Quran anu k karena ayah hadis anu katiluna kulu amrin dibil, dibalin layub daub bihi Bismillahirrahmanirrahim fahuwa apok au ajdam au aw, abtor perkasaan saban-saban perkara anu alus lamun bismillahirrahmanirrahim mimitian kubismillahirrahmanirrahim mangkayateh pegat atau gagal atau rusak gitu. Bahasan kedua lapat alhamdulillah. Tadi bahasan pertama lapat bismillah. Bismillah cek ilmu tau Nggak bahas bismillah kupan Kecap alhamdulillah. Ngabeja yen sakabe puji teh kamiliku Allah lain maksud nak ngabeja wungku. Tapi maksud nanya nggak pujian ka Allah ka asub karena kau idah. Li anal bisana i sanaun namun mahdibawa kanapan ma'ani atau bilaaga mah kecap Alhamdulillah tekhobariya donin sayah mak’nan Jadi kecap na ngabejaken tapi memaksud na nyaggken puji. Ari puji teta ya opat anukahhijaya Qdim lilikoodimin Puji kodim kanu qdim sepertiwahwal aliyul Aldimwah waingigu si al aliu maluhur aldi muturanu maha Agung. ia ya, pu ya, puji kodim ali kodim anu aya kod ya kodim li hadisin puji kodim kanu hadis seperti innallaha astofa adam wa nuhan wa ala ibrahim wa ala imran ala alamin <coughs> al aya nah sehingga nabi adam buka buka titel sapiullah hartina pilihan Allah jadi ya puji na Allah kan Nabi Adam puji kodim ke hadis ya puji na hadis li kodimin puji na nu anyar kanut hebel tegasnya puji na makhluk ke pangeran puji hadis kungtu eka nu kodim seperti makhluk maca alhamdulillah alhamdulillah saya puji ya tetap kongan Allah gitu tama. puji makhluk ke pangeran Nukobatna ya hadis li hadisin puji nama makhluk ya. Seperti Rasulullah masihan gelar asyidi sahabat Abu Bakar Ya puji nama makhluk Ya puji hadis ala hadis Atau hadis li hadis Nuturkan karena sunat Allah Hadis kudsi Takhallaku bi akhlaqillah Nuka dua Pangna musanib ku alhamdulillah Taya Nuka hiji nuturkan karena sunat Allah hadis kursi takhol laku bi akhlakillah anu kadua amlan bil hadisi kullu kalamin layubdaw pihi bilhamdulillah fahuwa ajdam. bismillah ibtida ahakiki alhamdulillah ibtida idopi nah pangna dibasakan robi sabab kecap robi lewih lawas lewih luas lewih luas, lewi luas mana nak tinimbang lapad malik milik lapan milikun. raja maula atau maula nah dina narobi mah di antara mana ciptaan atau atau ngawah atau, atau mangeran jadi lebih roba lebih, lebih luas mana pangeran nyepkin demi bogo sangawas mangeran itu mangeran lebih. bahasa salat- bahasa kecap solawat lamun dan ka Allah artinya solawat yang artinya rohat kecap solawat lamun madi ka malaikat solawat ilmu malaikat artinya istighfar kecap solawat lamun di sarandekan ka mukmin solawat mukmin artinya doa gitu dalil Al Qurana Inna Allah rahmatan malaikatu is istighfar Yusalluna ala nabi Ya ayuhal ladhina amanu Dua Sallallahu alaihi wasallimu taslima innallaha Inna wa malaikatahu Yusalluna ala nabi Ya ayuhal ladhina amanu Sallu alaihi wa taslima taslim Inna allaha sayang Allah rahmat Kusya Wa malaikat jeng malaikatna Allah Mengatakan istighfar kakak jeng nabi ma berimana berarti ka kanjing lagi gitu lapar sholawat khobarah lakdorrin sayah maknan akurbae manca Allahumsholila Sayyidina Muhammad A bahas lapar fakirulrahmabihi skab nah bana Allah butuh atau wa? bakir karenarahhmat Pangeran anak tingkatan makhlukdina pagi rahmat rabih tilu tingkatan anuka hiji zamanu te percaya diri na butuh karena rahmat Allah malah ngersaken diri nasgih atau ngerasaken diri nasgih Allah anu butuh sehingga didawukan gua Allah dina Alquran la kau disami Allahfaun suratatura allimran la al dina yakinnya tan nges ngadangu Allahkana omongan jama anu nges ngaromangsauna Allah etanu pa atauu butuh Ari urang jama anu percaya butuh ka nganti nga rasaken butuh na tingkatan mukmin iman ilmu kati Luna jama percaya butuhkah Allah serta ngaasakin butuh nah ia tingkatan H hil, non hilma atau Halimhilm ilmu hakbul yakin mukmin hakbul yakin bagian kaduanajeng bagiankati Lunakur je ayat faallahhagonniun anila alamin harttina Da saya sunnah Allah anu sugih diakaa alam anu nysun kitab Tijandarori Dina Pakirrahhmatbihhi kalaubet karena bagian kat Pakirrahhmat robi dia aku ke kumusoni Pangeran Anjina ungkul untuk disebat Pangeran alam mencil di makhlukan ukur antara diri najeng Allah yang nuju ngerakan hak rubuubiah dan Ha Pangeran anu ayat di salirana je hak obudiyah hak pribadi perib anjena anu ayah di Anjena Hak rububiyah sakur keayaan Li awak sakujur seperti ilmu peng, ilmu gitu Pangaruh harta bandak sanak pamilik jeng sabangsana eta hakqu Buubiyah Temenang diaku ke nanu serangan, tapi yakin ke eta titipan Pangeran anukaduana hakku budiah awaksa kujur anu, awak anu bijtina jero betengndung nga jadi mayit eta hakku budiah teges na jatin pribadi anu wajib dibuktikan ka Allah anuukaut Quran lajeng ayam makna khobari alkhobiri al-basiri alkhobir albasiru sakitlah dilajeng ke dikhobirbasir walam bisa